ayat Al-Quran wa adhkarin sareng zikir yaquluha anu maoskeun eta jami kana ayat sareng azkar teh idza asbaha wa idza amsa enjing sareng sonten. Jadi cek bahasa orang anu paling simpel mah ieu deuk nerangkeun wiridan isuk-isuk jeung sore gitu kan. Ieu wiridan ya. Azkar teh cek urang mah zikir wiridan. An Mu'adz bin Abdullah bin Hubayb an abihi radhiyallahu anhu annahu qala kharajna fi lailati matarin wa zulmatin syadidah natlubu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liyusalli bina fa'adrakna faqala qul falam aqul syai'a thumma qala qul falam aqul syai'a thumma qala qul qultu ya Rasulullah ma aqulu qala wallahu ahad wal mu'awwidhatain hina tusbihu wa hina tumsi thalatha marratin takfika min kulli syai'. Rawahu Abu Dawud wal lafzu lahu wat Tirmidzi wa qala hasanun sahihun gharibun wa rawahu an-Nasa'i musnadan wa mursala. Ieu hadis tampi ti Mu'adz bin Abdullah bin Hubayb an abihi tampi ti ramana radhiyallahu anhu annahu qala sayatosna Mu'adz bin Abdullah bin Hubayb atanapi sayatosna ramana sayatosna nya Hubayb kan radhiyallahu anhu qala ngadau kieu kharajna fi lailati matarin wa zulmatin syadidah kharajna kaluar simkuring fi lailati matarin dina peutingan anu kat hujan wa zulmatin syadidah jeung poe kacida. Jadi simkuring dina hiji waktu kaluar kerhujan balik poe natlubu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam simkuring milarian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liusalliya bina supados ngimaman salat kasimkuring padraknahu teras menakan simkuring ka Rasulullah. Bayangkan ku akan ieu anu dicarioskeun teh di zaman Rasulullah kan hujan poe ulah ngabayangkeun jiga ayeuna aya listrik aya jalan. Ieu mah di zaman Rasul teu aya listrik teu aya jalan poe nakar bari hujan milarian Rasulullah hoyong netepan berjamaah teras menakan simkuring ka Rasulullah faqala teras ngadauki Rasulullah begitu tepang tekul baca kumaneh falam aqul syai'a simkuring teu bisa maca nanaon summa qala teras ngadauki Rasulullah qul baca kumaneh falam aqul syai'a simkuring teu bisa maca nanaon summa qala teras ngadaude Rasulullah, qul
tuh cek simpuring, ya Rasulullah, ma aqulu. Ya Rasulullah, kaulan Gusti Rasul, ma aqulu naon anu kedah diaos ku abdi. Ma aqulu naon anu kedah diaos ku abdi. Qala dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huwallahu ahad wal mu'awwidhatain hina tusbihu wa hina tumsi 3 marrat takfi min kulli syai. Ya anu kudu dibaca teh qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, tilu kali. Hina tusbih wa hina tumsi, isuk-isuk jeung sore. Nah, di orang pan diawasekan rengsek netepan subuh sareng rengsek netepan biasanya anu nganggo wiridan teh urang tas subuh tas maghribnya. Nah, urang teu apal ya. Karek apal ayeuna hadis nata. Kang ajeban kan lamun wiridan pangtarik astagfirullahaladzim li wa li walidayya. Terus surat baca surat Ikhlas mu'awwidhatain, ternyata ieu teh instruksi Rasulullah piwaranan Rasulullah sallallahu alaihi, tapi digabung-gabungkan. Jadi dawuhan Rasul yang dimana isuk-isuk baca surat Ikhlas 3 kali, surat Qul a'udzu birabbil falaq 3 kali, Qul a'udzu birabbin nas 3 kali, takfi kamin kulli syai, cukup keur anjeun ngajaga sagala rupa anu matah ilakakeun ka anjeun. Hartosna upami urang enjing maos surat Ikhlas 3 kali, Qul a'udzu birabbil falaq 3 kali, Qul a'udzu birabbin nas 3 kali, tah bakal melang dijaga selamat maneh tina segala rupa. Eta teh parentah Rasulullah ka sahabat, ka sahabat. Ini ri sahabat teh sadayana mubasyirina bil jannah. Sahabat teh sadayana ahli surga. Ibadahna sareng Rasulullah. Ayo orang apa ibadahna jeung corona. Jadi lamun baca surat Ikhlas 3 kali, Qul a'udzu birabbil falaq 3 kali, Qul a'udzu birabbin nas 3 kali masih kena jan cukup. Ya ada kelas urang atuh. Ieu mah kelas sahabat anu diperintahkeun ku Rasulullah. Tapi upami urang gaduh nilai keikhlasan anu tinggi kan, maka urang parantos disebutkeun ikhwan ku Rasulullah, dulur dengan Rasul. Wa an Ma'qal bin Yasar radhiyallahu anhu, tampi ti Ma'qal bin Yasar radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, tampi ti kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawuhan kangjeng Nabi, man qala hina yusbihu 3 marrat a'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim wa qara'a 3 ayatin min akhir suratil Hasyr wakkalallahu bihi 70,000 malakin yusalluna alaihi hatta yumsiya wa in mata fi dhalikal yawm mata syahidan wa man qalaha hina yumsi kana bitilkal manzilah. Rawahu Tirmidzi min riwayati Khalid bin Tahman wa qala haditsun gharib wa fi ba'din nusakh hasanun gharibun. Oke, sekedap. Wa qara'a 3 ayatin itu dia kan. Wa qara'a 3 ayatin min akhir suratil Hasyr wakkalallahu bihi 70,000 malakin yusalluna alaihi. Tampi ti Ma'qal bin Yasar radhiyallahu anhu
Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam tampi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dauhan kanjeng Nabi man qala hina yusbihu thalatha marrat sing sahajami anu maos dina nalika enjing pada subuh tekan thalatha marratin 3 kali naon anu diaosna A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. 3 kali tah. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Wa qara'a 3 ayatin min akhir suratil Hasyr. Syarat ditungtungan maos 3 ayat dina tungtung surat Al-Hasyr. Naon 3 ayat surat Al-Hasyr teh? 3 ayat surat Al-Hasyr teh kan Wallahu alladzi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wasyahadah huwar rahmanur rahim. Wallahu alladzi la ilaha illa hu al-malikul quddusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Huwallahul khaliqul bari'ul musawwir lahul asmaul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwal azizul hakim. Jigana upami urang dipasihan hidayah ku Allah mah tanta aya sah ditanya. Jadi ta aya hese kan. Upami urang dawuhan Rasulullah enjing maos a'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim 3 kali ditungtungan maos akhir surat Al-Hasyr wallahu alladzi la ilaha illa huwa 'alimul ghaibi wasyahadah huwar rahmanur rahim. Wallahu alladzi la ilaha illa huwal malikul quddusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallah amma yusyrikun. Wallahul khaliqul bari'ul musawwir lahul asmaul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwal azizul hakim. Dipasihan naon eta jalmi anu maos eta waqalallahu bihi sab'ina alfa malakin yusalluna alaihi. Bakal ngutus Gusti Allah miwaran kangge jalmi anu maos 3 ayat dina akhir surat Al-Hasyr sareng a'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim ya. Allah miwaran sab'ina alfa malakin 70.000 malaikat yusalluna alaihi memintakeun rahmat keur eta jalma hatta yumsiya sampai ka sore. Jadi Allah miwaran 70.000 malaikat nyuhunkeun rahmat kangge jalmi anu maos nu dieu tah akhir surat Al-Hasyr teh sampai ka sore kan. Sajabi tidinya wa imma tapi dzalikal yaum lam manehna maot dina poe eta anu isuk-isukna maca 3 ayat akhir surat Al-Hasyr mata syahidan maka eta jalmi maotna bakal mati syahid. Wa man qalaha hina yumsi sing saha jalmi anu maos kana a'udzu billahi samil 'alim minasy syaithanir rajim sareng 3 ayat dina akhir surat Al-Hasyr anu neme hina yumsi dina sore kana bitilkal mazilah maka sarwa kenduk kerejing tadi teh wengina wa Allah bakal miwarang 70.000 malaikat nyuhunkeun rahmat kana eta jalmi di mana anjina pupus sungi eta maka mautna bakal mati syahid. Itu dawuhan Rasulullah. Ieu teh bangsa nu karya teh kan panteu asup kana hate urang. Da urang mah kabeh oge sagala rupa pagawean teh dikana duitkeun.
Pak Ustaz, namun kira-kira usaha bapari malahnya kena urusan nanti sahib bakal akan diatur lah kita abdi malila kene mau tanya kan gitu orang makan. Jadi orang teh lamun dibandingkan jeung Bani Israil mah 11-12. Nah maka dibandingkan jeung Bani Israil 11-12. Bani Israil ketika diajak Nabi Musa iman ke Allah, bahasana arinallaha jahrata. Arinallaha jahrata. Musa kami dek percaya ka maneh, tapi temongkeun Allah sedang ajentul hareupeun kami. Bukan dasar eta kami dek percaya, tapi Allah kudu katingal di hareupeun kami. Kakana kami dek nuturkeun. Ari jelema ayeuna lain. Mana ajeunna dituturkeun? Abi mah asal lancar usaha mah. Asal babari ngalah duit teh. Kira-kira lamun abdi maca eta ajeunna kira-kira ieu dagang payung moal. Bakina gede moal gitu. Jadi orang mirip-mirip jeung Bani Israil anu tadi. Sagala rupa hayang ngajentul, horea anu teu katingali mah. Padahal anu dijanjikeun ku Allah dieu teh eta teh estuning anu abstrak lah teu katinggal ku soca. Maka anu dijanjikeun teh 270.000 malaikat, kumaha urang bisa ningali malaikat? Lamun maut ke Allah dijanjikeun mati syahid, maut mangke deui iman kudu mah ieu butuh duit. Hampir kitu sadayana kan. Wa Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma ar-Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala annahu qala man qala hina yusbihu fa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa 'ashiyya wa hina tudhhirun yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy wa yuhyil arda ba'da mautiha wa kadzalika tukhrajun adraka ma fatahu fi yawmihi dzalik wa man qalahunna hina yumsi adraka ma fatahu fi lailatihi. Dawuh Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma Ar-Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tampit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu sayaqtasna Rasulullah qala ngadau kieu man qala hina yusbihu sing saha jalmi anu maca dina waktu subuh naon anu dibaca fa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun walahul hamdu fis samawati wal ardi wa 'ashiyya wa hina tudhhirun yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy wa yuhyil arda ba'da mautiha wa kadzalika tukhrajun maka adraka ma fatahu fi yawmihi dzalik ngalamun urang isuk-isuk maos ayat anu dieu tah talak-talak ayat naon eta teh nya cirian maka cita-cita orang jeung kahayang urang anu can nepi bakal ditepikeun ku Allah. Bukan ieu halus ieu daripada neangan dukun teu pati jelas mah. Mending dia dibaca. Tapi kembali kana tadi teh kan. Kembali kana tadi doa teh saeuna mah lain kumaha doana tapi kumaha nu macana kana jeung nu macana. Abdi ti payun kantos ngadongeng enggak kan? Ulila kene listrik kan, lampu masih kene, naon eta anu lampu cempelin lampu cempor naon eta anu, pacar wakma halus kan ieu lampu, bumi lantera nu bulut di atas, zaman lantera kan, jam 11 wengi, abdi kupun bapak diajak ya antar mama. Pada kemana memiliki sehari bicara gering ngamuk di dalam malam jam 11 kan belum sore abdi tanah jinjing lantera sama abdi di payung abdi nyanan
Hai dogi teh ka bumi na nyaan keur ngamuk tah. Ieu mah lain jero edan kan bener. Edan. Eta jelema nu gede dibebeut-bebeutkeun kana da bumi na masih kaya gini ka. Bro, kana eta teh. Eta mah lama abdi maos aya kursi. Maos aya kursi eta bari muka di lawang kata tiupkeun goleh eta jelema nu edan. Ngagoleh bener kan? Kereketan kamu, goleh anu eta. Lang bekan. Lama-lama kan abdi ka Arab Saudi tah. Abdi sakola kan itu. Mun tadi mangobok masih kere di Parigi ayeuna. Mun kadinya Bapak aing ngan 5 tahun di Mekahna ayat kursi bisa hebat gitu. Kamu aing lila, itulah kira-kira. Kamu aing lila, aku tuh gitu-gitu aja. Maka dina hiji waktu kang abdi neangan jelema nu edan di kebon kelapa. Bener ya. Hayang mecakan ayat kursi di teangan edan. Mangi kanu keo ditako bangun tebel. Jika abdi teh ieu edan teh tinggal di. Deuk naon ka haji cici sedang mecakan ayat kursi. Di payunan ku abdi kan dibacakeun ditiupkeun cerot di duhan eta bari ngamak nah beda ai ku abdi mah dibaca teh kalah ka beuki beureum panonna nyiduhan gitu kan naon hartosna jadi doa teh kumaha anu macana tah nu mogi urang kedah sae mana urang kedah ngabiasakeun hidup upami kembali kana kitab-kitab sufi kan urang ngasah mana teh astagfirullah abdi kantos tinggal di hiji kitab asrar akan upami tiasa lakunan ayat kursi tiasa mapah dina cai tah ku ayat kursi tiasa mapah dina cai ayat kursi teh seuneu moal panas bakal bedog moal teurak pelor moal teurak lamun akan mampu meuli di bahasa kalau baheula maka meulina ayat kur astagfirullah kan tapi upami dicobian ku agan ieu taroskeun tah Kang Ustaz Rohim lah Kang Ustaz Rohim eta nyobian anjeunna kan nakunan ayat kursi teu kalah agak gereleh mah tah tapi ka paparengkelan anjeunna panas nah hartosna doa anu dijanjikeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh kurang kedah nama urang teh kan ditarekahan. Kumaha tarekahna paling henteu sepuhan nu kabukuna di puasaan gitu kan. Sauman biasa dibacakeun kan. Ari maca doa teh ulah jiga caah. Tapi kudu gacai nyusu anu teu eureun tah. Ai urang mah doa teh kan jiga caah. Sekali baca 1000 tapi kan sekali eureun we tah eta mah juga caapan gitu kan galon roboh tapi tinggal pak runtah pabalata sabaraha minggu kira-kira ica sampai geus hebat tah isuk-isuk teh Allah di saat tapi tinggal pak kagak cai anu macor ulah gede teh sagede curug tah ngerelek we kan kontakan gede ge pinung tah nah eta anu disebutkeun dawuh Rasul adwamuha anu pang alus-alusna babacaan teh adwamuha anu kontinu jeung bahasa budak sakola mah anu terus menerus lain dibaca sakali terus eureun dibaca 2 kali terus eureun tapi anu kontinu aya kalana urang bertahan maca doa teh terus tapi lila-lila dengan kita intah hasil wae maksud teh itu geus make puasa geus dibaca doa wae teu nepi wae terkadang akan eta teh lamun balap lompat mah kan ya kan eta teh geus deukeut finish akan eureun tah biasana lamun deukeut kana finish eta urang balap lompat setar mah kan serius urangnya setar serius tah begitu geus deukeut kana finish capek boleh we sisi jalan nah urang aurat teh sok kitu tah geus deukeut teh nepi tah
kan diteakan teh diantarkan ku Allah karena kita jeung kahayang teh kadang-kadang teu godana astagfirullah loba we kan eureun geus eureun terus teu dibaca deui moal nepi kalau begitu bisa moal nepi tah. Nah di dia dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing sahajami anu maos fa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun walahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhirun yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy wa yuhyil arda ba'da mautiha wa kadzalika tukhrajun. Upami ku akan diaos siang santan atarapi enjing-enjing maka segala rupi kita bakal dikabulkan oleh Allah. Adraka ma fata. Ieu ijazah teh di Rasulullah hebat. Tapi urangna teh bisa teh moal ieu. Bisa teh urangna jinggingna. Wa an Shaddad ibn Aus radhiyallahu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam tampi Shaddad bin Aus radhiyallahu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala sayyidul istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Man qalaha muqinan biha hatta yumsi famata min lailatihi dakhala al-jannah wa man qalaha muqinan biha hatta yusbiha famata min yawmihi dakhala al-jannah. Ye hadis teh kan saya atas namanya ka surga teh babarintah lamun urangna bener mah teu kudu make riweuh-riweuh sibuk ya asal urang iman ka Allah ulah ngantunkeun netepan anu di bawah tos kan saya sareng jalmi kan intina akhlak teh kedah saya sareng batur kawitna urang saya ka sepuh saya ka wargi saya ka tatami saya ka batur. Bayangkan ku akan kasayaan kabatur kan ke mudah-mudahan kapan abdi dina hadis nangke asatos kalampung duka masih kena dipayun Rasulullah kan tos kuningakeun kami naliti amal-amalan umat kami anu asup ka surga ditaliti ieu jelema bisa asup ka surga naon ieu amalna ieu jelema teh dawuhan Rasulullah terus ku kami dipariksa amal nu alusna ari pek kapan aku Rasul amal anu pangsaena dilakukeun ku anjeunna teh imatatul adza anil tariq bikin rungkang di jalan aya runtah pijeun aya cucuk alungkeun aya beuling jemakang pijeun kan eta dawuhan Rasul amal nu kitu tah anu masukkeun ka surga teh kan kurang dianggap enteng. Ayo orang mah nanak ka surga teh kudu puasa mati geni we. Astagfirullah, kudu mati geni, kudu sibuk kae. Eta kita doa Rasulullah. Nah, dawuhan para ulama upami urang mikir rungkang anu matak ngaruksak batur di jalan geus jiga kitu pahalana, komo lamun urang mikir rungkang tina hate batur supaya ulah nyerit ku urang. Sehingga bahasa orang teh terukur, bahasa orang diatur gitu kan ulah sampai ke ayam batur anu nyeriut gitu lah. Maka kembali deh kalau abdi parantos diuningakeun di payun abdi ditelepon ku jenderal di Jakarta Pak Kiai kenapa ya saya sekarang banyak yang aneh-aneh terus abdi apa yang aneh jenderal itu pakaiannya seperti itu gayanya seperti itu apakah layak berpakaian seperti itu dan mereka sudah dibilang ulama terus bahasanya kotor bahasanya mencaci maki orang abdi teh gumujeng we kan dina telepon teh memang ada
yang seperti itu maksudnya tinggal keluarga ayeuna astagfirullah hebatna setan dina media sosial teh kan dengan profesor terkadang si disengklekeun eta si disalahkeun si dicarekan astagfirullah terbuka akhirnya kan anu bingung rakyat mata anu bingung jelema bodoh itu mana anu kudu dituturkeun teh gitu ieu ngagorengkeun ieu ngagorengkeun ieu astagfirullah jadi susahna urang anu susahna jelema nu bodoh lamun jelema nu paling jika kitu jika jelema kumaha jelema anu bodoh mata susah. Ya tapi Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam pada dawan kanjeng Nabi sayyidul istighfar ari sayyid teh urang mah komandan gegedean nah lamun dina eta makan sayyidul istighfar berbaju manupang ajuk nupang saena kira-kira gitu nya upami dina agean mah maka anu sayyidul istighfar gegedena dununganana pang alus-alusna istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta Allahumma nun Gusti anta rabbi Gusti teh pangeran abdi la ilaha henteu aya di pangeran anu wajib diibadahan ku salarsna illa anta mun Gusti khalaqtani Gusti teh parantos nyiptakeun ka abdi wa ana abdu maka abdi teh hamba Gusti wa ana ala ahdika abdi oge nyepeng kana janji anu parantos dipasihkeun ku Gusti wa wa'dika sareng kana janji Gusti mastata'tu sakiat tanaga abdi mastata'tu bahasa urang pan ibadah sabisa-bisa urang sakuat urangnya ibadah urang kumaha kitu a'udzu bika abdi nyuhunkeun dijagi ku Gusti min syarri ma sana'tu tina sagala rupi dada melang abdi anu arawon min syarri ma tina kaawonanana pada melang sana'tu anu parantos pindamal abdi kadinya kalakuan abu ulaka bi ni'matika alayya abu ulaka hartosna abu utekan cek urang mah nyanyali dong abdi kuih deui laka ka Gusti bi ni'matika ku nikmat anu parantos dipasihkeun ku Gusti alayya anu parantos janten kewajiban ka abdi kana nyukuran kana eta nikmat teh wa abu bi dzambi abdi oge kuih nyalidung ka Gusti bari nyarak dosa abdi kumargi kitu faghfirli mugi ngahapunten Gusti kana kalepatan abdi innahu sayaqtosna aturan la yaghfiru dzunuba teu aya anu tiasa ngahapunten kana dosa illa anta mun Gusti anu tiasa ngahapunten dosa maka dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qalaha sing saha jalma anu maca Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika la yaghfiru bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa ant sing saha jalma anu maos kana eta istighfar teh mungkinan biha bari yakin ku hatekna hina yumsi macakna dina waktu sore pamata min lailatihi terus maut putingna dakhala jannah maka dijamin eta jelema masuk ka surga bayangkeun ku akal wa man qalaha mungkinan biha hatta yusbiha sing saha jalma anu macakna peuting bari yakin ku hatekna kana geusina eta istighfar teh tapi ka subuh pamata mi yaumi terus manehna maut beurang eta dakhala jannah asup ka surga eta jelema jaminan Rasulullah jadi ka surga teh kata seindah itu
semudah itu ke surga. Oh, lamun kitu mah geus teu kudu salat, teu kudu puasa, urang maca ieu we terus. Apakah kinten-kinten akan tiasa maca ieu teu make salat? Duh, astagfirullah. Akan tiasa mos ieu teh hidayah ti Allah. Moal dipasikeun hidayah upami urang henteu ningkat kana syariat anu parantos dipiwaran ku Allah. Kan hidayah teh sagam sebagian ulama mah sapertos pesawat, kinten-kinten pesawat tiasa landing moal upami teu aya landasanana. Nah, pesawat teh tiasa landing upami aya landasanana, maka urang oge dipasieun hidayah ku Allah teh upami dina mana urang parantos disiapkeun di dieu teh. Naon landasanana urang dipasieun hidayah ku Allah teh? Ka nomor kahiji nama sabar urang. Sabar anu sok bisa ngengkeun urang teh urang tahan banting jeung bahasa batur. Tahan banting teh urang kuat ku panyarekan batur, kuat ku panggogoreng di batur. Akang di mana ngupingkeun batur nyarekan ka urang ngagogoreng ka urang tong dilawanan. Seudi we urang. Nah isi kos nu gelo dicarekan jika kitu sia kalaka seuri. Nah anu kudu dikamakeun nya. Da urang mah dicarekan teh lantaran nadenge lagi. Ai kiri urang alus ieu keur dipasihan ku Allah, mata nuhunkeun nuhun Gusti, ieu cepil abdi masih keneh normal. Lamun aya tatangah nyarekannya mah teraskeun. Tah usah dimupingkeun aya. Kira-kira lu akan bisa dicarekan ke batur gitu dah. Nah salahnya cari urang we normal. Coba lamun cari urang tolek kita diindan ka kuping moal. Ketika akan ngalaku aduh bau ieu teh. Lain salah bau, irung urang kan halus. Coba lamun irungna teu ngangseun. Kaaseup akan moal. Ah, mata urang kedah alhamdulillah Gusti cepil abdi masih keneh normal. Alhamdulillah Gusti pangabung abdi masih keneh normal. Lamun akan geus bisa didinyatakan eta teh landasan dipasieun hidayah ku Allah, dipasieun taufik sareng hidayah ku Allah, maka kersak maos anu dieu teh tah susah ka lalawaran teh. Da teh hese atuh Allahumma anta rabbi la ilaha illa khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mas'ul abu'u bi ni'matika wa abu'u bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa apa nyaho tapi dibaca pokok. Jika gitulah urang masih kena tebih tina hidayah. Rawahul Bukhari wa Nasa'i wa Tirmidzi wa indah la yaquluha ahadun teu aya anu maca kana eta istighfar Allahumma anta rabbi tiasa urang oge hina yumsi dina waktu sore payati alaihi qadarun qabla an yusbiha terus datang ka manina qadar samemeh tepi ka isuk-isuk illa wajabat lahu jannah angin pasti eta jelema bakal diasupkeun ka surga bae dimuakeun. Wala yaquluha hina yusbihu jeung teu macakeun kana eta istighfar Allahumma anta rabbi anu tadi teh dina nalika isuk-isuk payati alaihi qadarun qabla an yumsi terus datang ka manehna ajal samemeh maghrib illa wajabatahu jannah angin misti eta jelema anu maos Allahumma anta rabbi bieu teh akan di mana maut oleh Nabi asupkeun ka surga. Astagfirullah. Qauluhu abu'u ari dawuhan Rasulullah abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi. Naon abu'u teh bibain muwahhadatin madmumah. Bibain ngangeba muwahhadatin anu dititikan hiji bagi upami titikna dua diharap jadi naon kan? Jadi iya. Bibain muwahhadatin ngangeba anu titik namun hiji madmumah bari ditemahkeun abu. Wa hamzatin ba'dal wa sareng hamzah saentas wau abu'u mamdudah abu'u maknahu
maknana ukirru wa a'tarifu. Jadi ukirru teh ngangken, wa a'tarifu abdi ngangken nikmat ti Gusti, abdi ngangken abdi ngadu dosa ka Gusti gitu lah. Nikmat anu dipasihkeun ka urang teh pan urang kedah disyukuran kan. Abu ulah ka binikmatika adaya henteu ilaya tapi adaya. Hartosna adaya teh nikmat teh anu janten kawajiban ka abdi kedah disyukuran ka Gusti. Mumoga abdi sok heureuy eta ngadamel dialog sareng ibu-ibu sareng wargi-wargi kulantaran urang tariting kana materi, urang tariting kana dunya, sehingga nikmat anu dipasihkeun ku Allah teh urang teu karaos kan. Mana contohna? Ieu mah contoh ulah disebutkeun alif ageun pisan. Urang tiasa bernapas. Tiasa bernapas nih. Teu dihargakeun ku Allah udara. Majanan ti kurang Arab. Cuma-cuma ketika akan sesak napas terus keunta ka Haji Asep. Kedah ngalenawan tah. Ngalook. Coba lamun urang ngamakan ka mamana kudu mawa oksigen. Ngagaganong oksigen jika jelema anu teuleum kan. Mawa oksigen terus. Itu saknya makan nikmatan anu dipasihkeun ku Allah, tapi orang teu pernah nganuhunkeun ka Allah. Urang teu pernah bersyukur tah ieu tiasa bernapas 3 kali. Astagfirullah. Nomor 2, bieu malihan abdi ka ngaos ka Kertasari tadi berangkat ini dongkap ka ditu jam 11-an. Wina dongkap bieu asal jam 4 ke di Lampung lah. Terkadang orang lalu ninggalikeun mobil mewah, lu hebat di mobil, coba digenengkeun ku akang, kinten mobil sampean habis mantap. Orang ninggalikeun mobil, wah. Tapi ketika dipesan sampean ku Allah, orang teu mapa, tidak pernah mengatakan wah hebat suku ente hebat kaki ente. Biasa lupa orang kantos orang nyebatkan hebat katakan ada damelan Allah. Mau ibu abdi biar bari mobil na yang haji buat ku abdi ibu hayu mobil kan tenang pakai air abdi kajian nyuwunkeun dijajabkeun kana hajat lah gitu. Kok ke ibu tah nyaan aja tapi sampean ibu ku abdi dilaan sabelah. Ibu badai beli mobil, badai beli sampean, aja atau abdi beli sampean sareng mobil. Nah kan, itu lamun diartoskeun mata sampean kurang teh langkung 1 miliar. Akan waktu datangi calon sampean 1 miliar. Kinten-kinten, ya kau yang diberi duit 1 miliar, cokol siapa kau yang dilaan sabelah, dipasihkeun moal bakal. Tetapi ya kau yang diberi 1 miliar siapa, mata siapa kau yang dicokol hiji, kerasa moal kan? Di urang teh ka ieu teh nikmat Allah teh astagfirullah. Tapi urang teu pernah nganuhunkeun ieu. Urang kedah sering ngariung. Alaikum bimujalasatil ulama wastima'i kalamil hukama. Mane kudu minang riungan jeung ulama. Ulah ngariung jeung calok wae nyaritakeun komisi. Itu pun jeung calok. Nama-nama teh komisi ya ulah batur abdi. Yai iya, dia, pemilih kalbe kulan. Orang tergitu kan. Coba sing minang ngariung jeung ulama kan. Wastima'i kalamil hukama. Sareng kedah sering ngupingkeun kata-kata para hukama. Maki seueur nikmat anu dipasihkeun ku Allah ka urang, tapi ku urang teh diaku keukeuh we urang mamolotot kana dunya kana harta. Sabrullah. Abdi sok nyebatkeun dia kan. Wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka 'ailan fa'aghna wa wajadaka ailan fa'aghna. Dia dengan bahasa anu sederhana Muhammad, kami
kami teh anjeun teh kapami dawuhan Allah kan nyareskeun ka Rasulullah kan maneh teh jelema masakan ba'akhna terus dibeungharkeun ku kami maneh ba'akhna kata-katana gitu kan ba'akhna anjeun dibeungharkeun ku kami ku sabab kitu fa ammal yatima fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika. Nah kata-kata aghna ieu kan kata-kata aghna anu disebutkeun kurang orang kaya akan ngawas ka mana pernah mupingkeun upami Rasul gaduh paternakan onta gitu aya teh ya kan kata Nabi Rasul gaduh kebun kurma aya teh ya kan maka abdi berulang-ulang akan anu kantos ka Madinah tinggal ta bumi Rasul teh jiga kitu tah bumi Siti Aisyah teh jiga kitu sabaraha meter ka Haji Asep tah bumi Rasul teh eta teh sayyidul alamin wa khairul bariyah khiyarun min khiyarin min khiyarin min khiyarin dina bahasa berjanji mah dina bahasa berjanji nasabun tahsibul ula bihula gitu kan turunana teh uqad lakat haludumah jauza habbada ibnu sudadin wa fakharu pokoknya sanjungan ka Rasulullah juga gitu Rasul teh orang terhebat orang terkaya tapi kata-kata kaya lebih kata terkadang Rasulullah upami dongkap ka Siti Aisyah aya naon ayeuna di dapur Gusti Rasul pulang nuju teu gaduh naon kidan anak Rasul udahan mah kami teu puasa we kitu Rasul kan Allah maca shalawat ka mamana saban putih ari hajat ka imah udah goblok sia duit ti aing usia dikamanakeun wae dipulangkeun di ka Indonesia teu bisa ngurus rumah tangga ieu gitu atuh kenaon maca shalawat aprak-aprakan Rasul mah kan upami teu maros ka Siti Aisyah aya naon Aisyah aduh urang teh teu gaduh naon geus bidan anak asuh deuk puasa we kami teu udah tapi upami dongkap aya naon Aisyah dina hiji waktu mah aya ulah dia gaduh susu aya nu masihan dia kita anak uktir kami deuk muka ayeuna mah bayangkeun wae jika kitu tah rumah tangga Rasul teh gambaran ti handapna ku taneuh ti luhurna daun kurma lain ku geranin make karpet taneuh tah ti luhurna daun bari tuangeun jika kitu hiji waktu Rasul kadongkapan tamu wengi-wengi kan ditaroskeun bojokna sadayana di dieu aya naon duh Gusti Rasul aya cai heran ngumpul taroskeun sadayana bojok Rasul nyebatkeun teu gaduh naon kan eta teh rumah tangga Rasulullah maka dawuhan Rasul ya saha nu daek kasemahan penting ieu disahabatkeun ka para sahabat kan eta anu dugi kalungsur ayat yubsiruna ada anfusihim walau kana bihim aya sahabat abdi Gusti Rasul pula sanes ku abdi eta hartos anu daek ketamuan teh bisa teu maneh mere dahar penting ieu tah asa gitu lah maka dina eta sahabat abdi Gusti Rasul jana we kan kamu mina ku sahabat begitu naroskeun ka bojona boga dahareuna urang aya roti keur budak geus budak mah pepenek sina sare ulang subuhkeun tah ka sema bayangkeun ku akang para sahabat juga kitu kan kekemana budak sina sare sarekeun eta urang subuhkeun ka sema nunggu aya carios dulika bade tuang teh di pareuman lampu tah lain jiga kieu atuh ku lampu meureun lamun baheula mah teh minyak jarak lawin belumnya minyak jarak pareuman ya kan ngarah naon di pareuman supados ulah katinggal dina piring-piring bumi eueuh nanaonan tuh mang asap bari eta kan bari majeng jalan bari poe oge bari majeng jadi majeng nama nakolan piring we kan tah beh katinggal tuang teh padahal eueuh nanaonan piringna atuh semah teh kan jong-jong eta kinten-kinten parantos rese tuangna tah nembe dihurungkeun di lampu teh kulem we kan enjing begitu kembali ke Rasulullah dipanggil ke Rasulullah eta sahabat kadieu ngalakukeun naon maneh penting migawe naon eta penting darat beti meningatkeun ieu turun ayat Al-Qur'an muji ka maneh yusiruna ala anfusihim
walau kana bihim khasasah. Yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Cek urang mah mentingkeun batur ngejulkeun ka bagetung sorangan. Batur diperhatikeun teh. Eta teh keur ahli tasawuf mah alus. Tapi keur kelas nu kari mah montong. Keur kelas nu kari mah tah. Eta mah keur sufi. Mangki orang masih kena kelas fikih. Ayeuna kieu ka upami nu artos akan 10.000 taruhlah. Bojo periogi atau putar fikih. Aya nu menta. Nah, keur urang mah kelas urang dikeun tah. Kamuna dikeun ka pamajikan. Ulah kabaturkeun. Da keur kelas urang. Tapi lamun kelas para sahabat tadi teh eta ka. Sayyidina Abu Bakar dina hiji waktos kieu. Ieu bade perang Tabuk. Sayyidina Umar ngaluarkeun harta teh satengahna kan. Dengan gaya Sayyidina Umar mulai bisa ngelehkeun satengahna atuh upami kana harta samian 500 juta tadi dirasolkeun kanggo biaya perang gitu kan. Maka Sayyidina Umar gagah aya naon Umar dieu nyisakeun naon masih kena aya ulang setengahna kamu keluar gimana bojo sareng nya barakallahu lak gitu. Mereka keluar dongkap Sayyidina Abu Bakar. Begitu ditaruh Sayyidina Abu Bakar nyisakeun naon di imah Allah wa Rasuluh dibikeun kabeh teu nyisakeun saperak-perak. Abdi mah nyisakeun Allah wa Rasuluh, abdi mah percaya ka Allah wa Quran sareng Rasulna. Nah eta Abu Bakar itu ulah diturutan ku basa kaieu diakeun kabeh. Begitu mah jeung apa ya kita eueuh poe surah kena isya gelong teh kan bisa paseana 7 penting tah ke kelas urang maka para sahabat Rasulullah beri tiga gitu kan rumah tangga kumaha bahasana baiti jannati rumah tangga kami mah surga ke kami eta teh dihanapna taneuh luhurna daun korma aya kalana tuang aya kalana teu baiti jannati urang mobil ngajajal di garasi lantai granit make karpet kursi empuk dahareun loba da ieu teh rumah tangga jiga neraka rumah tangga jiga neraka sampai ketebetah di imah jika aya naon di dinya teh anu tadi teh kan ghani benten ghani sareng tadi ari asriya ma anu seueur harta benda kan ayu ghani agniya mah jalmi anu dina manahna tos teu perjogi ka batur ghani Allah wa Rasuluh itu Sayyidina Abu Bakar bahasa ayu urang mah tadi ayu tadi teh kitu tah sagala rupa ditumpukeun teh tapi teu cukup teu warag teu jekat duh kumaha eta kan duit boga dahareun loba tapi tetap we eta teu micakeun alhamdulillah kurang we terus nunggu dawuh Rasulullah unzuru ila man huwa asfala minkum wa la tanzuru ila man huwa fawqakum tingali kahanap ulah sok tanah kaluhur sabab lamun akan tanah kaluhur moal pernah keluar ti lalami akan alhamdulillah anu keluar teh hadu halak we contoh kieu akan baheula berangkat ngerintis usaha tak maju urang boga imah boga mobil gitu kan nya modal aya keneh begitu datang corona plak goblok ieu corona ribuh aing ribuh nah renengkeun ku akan ribuh akan geus di tengah jeung ribuh babari memeh ini tabaheula jadi capek urang ayeuna teh geus aya di tingkat 100 tah lamun urang hoyong naik ke lantai 150 upami urang hoyong naik ke lantai 150 maka urang capek teh di lantai 100 tah ulah tangga kalur tinggal di kahanap batur mah dihanap keneh urang mah geus di luhur tah sapedes urang alhamdulillah maka upami teh kitu urang salamina alhamdulillah dua halah eta wa ruwiya an Hudzaifah radhiyallahu anhu qala diriwayatkan tentang Hudzaifah radhiyallahu anhu qala law anana sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
sim kuring kantos ngadanu kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dauhanana kieu laisa minna man halafa bil amanah wa laisa minna man khana imra'an musliman bi ahlihi wa khatimihi. Laisa minna man halafa bil amanah, henteu asup umat kami jelema anu susumpahan dina amanah. Harta susumpahan dina amanah teh mungkin di amanah kaganggu leungit kitu kan. Ya lamun aya eta teh kana di pasihan jabatan teh di pasihan amanah teh kan, di pasihan jabatan. Numuri upami kembali karena ilmu anu tadi dia makan ilmu tauhid, ilmu asrar, sanyaran di pasihan amanah teh kedah innalillah. Gitulah. Kenapa? Ya teh bisa ngajalankeun amanah teh. Begitu ngajalankeun amanah ternyata astagfirullah anu ditewa KPK. Anu nyumputkeun. Nah, sebentar kurang ulah sok resep nguargaeun kesalahan batur. Di mana orang sok resep ngorehan kesalahan batur, maka kesalahan orang maka ditemungkeun ku Allah. Tapi dinten minggon kamari tengah hatiran pernikahan putra Kejaksaan Tinggi Jawa Barat sareng Kapolsek Marga Asih bersama sareng Kejaksaan Tinggi Jawa Barat. Maka nu hadirna para pejabat Jaksa Agung, Gubernur, Kapolda, anggota Dewan Komisi 1 hebat-hebat. Anu rakyat mah Sofian hotel interkontinental di hotel interkontinental hadir kan itu. Akhirnya kan dijuribut bahwa Habib Rizik teh wina di ongkosan ku Pak Yusuf Kala. Kenapa? Berarti Syekh Al-Mukarram Habib Rizik teh mungkin pada digunakan deui cenah ngagiring-giring jelema ke pemilihan gubernur tahun 2022. Kan 2022 Anies Baswedan pada naik deui kan. Kemarin dibantosakan ku FPI ngelawan si Ahok kemarin. Tapi 2022 maduka calonnya juga kumaha gitu. Nah itu anu ngabiayaan teh Pak Yusuf Kala. Janten saeuning abdi akan upami uih dideportasi ti ditu, diuihkeun ku imigrasi. Urang mesen tiket tapi dideportasi teu mayar denda. Maka akan 5 tahun deui moal tiasa lebetkan itu selama 5 tahun. Mari sidik janin ke di iPod kan. Jemaah haji anu tiras TKI anjeunna dideportasi teh ditu kan. Dideportasi di ditu teh. Begitu dideportasi sampai 9 tahun berangkat haji. Ieu sanes dongeng kan. Berangkat haji terus nanging ihram dia. Berangkat gelombang kedua terus ngairam dongkap kajidah begitu sidik jari berentah diuihkeun deui bari geus ngairam bayangkeun mah diuihkeun deui ti Jeddah bari terus aya hiji eta orang Sukabumi ditayakeun deui kana pesawat dideportasi deui maka sibuk di dieu ngadaptosan paspor jeung segala macam lah diganti teh diuihkeun ka bumi dalam uih ka bumi mah teu kiamat tetep geus diihram di ditu atuh paksa dia diganti dewa itu penagata. Maka ku kabin haji ke haji ajam terdiwihkan ke bumi dan ditahan eta simpan di hotel urus ke desa imigrasi pasporan di dandosan. Akhirnya begitu sidik jari bukan yang ini yang satu lagi gitu asup kata 5 tahun kan. Maka Habib Rizik upami hoyong normal kena bayar dendaan minimal saja itu sekitar 100 jutaan kan. Akhirnya keluar itu 7 pemerintah lepat selanjutnya hampir 8 lah maka 800 jutaan kan serang tiket ya lebih 1 miliar ketinggalan di ongkosan eta ku Pak Yusuf Kala Anies Baswedan margi waktu sedongkap langsung anjeunna ngalalaya tah Anies Baswedan oge jasana memang agung anjeun dugi kakengeng teh janten gubernur dipertanyakan ku jelema kunaon cara Pak Yusuf Kala make jigana selidik punya selidik abdi kami dinaroskeun karena rencana orang Jakarta betul iya betul kan kenapa kok bisa gitu senapa teh
Jadi hoyong anu ngabiayaan teh ngabiayaan ngadamel baliho segala macam eta teh keluarga cendana kan, keluarga Pak Harto. Kenapa? Margi harta-harta negara anu ditepeng ku keluarga Pak Harto bade dicanakan ku Sri Mulyani. Pabrik Timor anu di Karawang hampir 1,2 triliun kami tempat. Ayeuna anu bade dicanak deui teh Taman Mini. Taman Mini teh berapa puluh triliun eta kan. Jadi rada digoyang ya Jokowi. Tapi ketika anjeunna ngajujog Jokowi maka abdi ninggalan dina media sosial terus muncul perusahaan anu Pak Yusuf Kala pabrik semen unggul ayeuna digugat ku bank di Emirat di Qatar sebesar 7,2 triliun. Jinten anjuran nyuruhkeun bantuan ke pemerintah gitu lah. Ternyata SBY sareng Jokowi benten. Ai zaman SBY menanjikeun wapres teh begitu nyuruhkeun bantuan di bantuan ieu kira kan da mana duit atuh 7,2 triliun. Teu kumaha gitu lah. Nah, nya Pak Yusuf rada ngama ka Pak Jokowi. Tapi ketika ngama ka Jokowi dibongkar kesalahan manehna gitu kan. Siwi jelema. Astagfirullah. Nah pada akhirnya nya jelema nu gede perusahaan hutangna gede deui kan. Astagfirullah. Gede deui hutangna. Tapi akan ngupingkeun da Abu Rizal Bakri. Aduh, tinggal wagang perusahaan ada bukan. Tapi ketika Lapindo eta porong teh Lapindo teh kan. Oh berapa triliun eta atas negara anu diamang bantos eta. Nah kalabat Jiwasraya sampai kaut-kautan teh abdi nguping-nguping ya memang dipermainkan sareng perusahaan Abu Rizal Bakri eta. Nu itulah kira-kira. Ayeuna sabulullah sahajeuna di tewa KPK teh Menteri Kelautan eta. Menteri Kelautan seuleuting tuang naon tah? Lobster. Seuleuting tuang lobster eta. Ya begitulah amanah eta kan. Amanah teh juga gitulah. Amanah. Mulai APK terus memimpin dongeng ke Haji Dayat Lakukur sareng wali kotanya kan. Setiap masjid jami di kota Bandung di Pasihan Bantosan 10 juta ku Pemda. Tapi selidik punya selidik anu katampi teh anu 7 juta, anu katampi 6 juta. Maka rata-rata kan lamun aya 500 masjid beta kali 3 jutaan we hiji masjid dipotongna kali 500 itu kuaga 1,5 miliar tah. KDKI mah kan 6 juta, manehna kabagian 1,5 miliar. Jika gitulah kira-kira kelakuan para pejabat jika gitu tah. Ngagulung-gulung artos tersebut. Coba yang tambah deui ku corona. Sabulullah artos anggaran corona itu 80 triliun. Ayeuna kan sasasi deui dia. Biasana nu kitu mah duit kudu beak, mata corona teh diteangan terus. Dilobaan supaya duit eta beak lah. Ai bangsa urang mah teu pantes kena corona tuh. Akan pernah ninggal kata dokter Tirta eta. Dokter Tirta tinggal baga anjeunna pidato. Pokona jelema nu loba susah jiga urang na corona malek. Anu kena ku corona teh anu manja duduk di kursi pakai AC ieu urang mah tukang papanasan atuh. Akan pernah ngalikeun galanangan geuring. Galanangan? Nah, malah ya. Lamun aya galanangan geuring bahasa Arab teh mustahil. Jadi bahasa Arab galanangan geuring teh mustahil. Kunaon make mustahil? Nya manehna geus panyakit atuh. Geus geuring maneh. Geus penyakit, kira-kira deket itu penyakit jeung penyakit. Kayak orang biasa papanasan, biasa hujanna, biasa capek lah istilahnya. Maka jika Haji Asep pagi murang teh kuat kan. Ketika datang virus, mana mah ketika tuh di jero mah geus leuwih gede tah. Nu geus seseureuh bangsa nu kali itu mah karangan moal aya nu kena ku corona. Para pejabat nu kena. Di kota lamun nya di urang mah saresman. Flu teh mah saya nggak bisa ke kantor lagi flu gitu kan, dianggap penyakit tak flu teh. Jawaban di Cigonewa
dia apa ya? Entah tuh bangsa bersih malah kayak ini ke sawah laya dan jaga ke dia bersih nih. Pamit perlu tekan panas diri ini ke sawah papanasan balik besan jaga betul. Mawi kembali dikatakan man halafa bil amanah atau saya halafa bil amanah kemudian bisa terganggu. Walaysa minna man khana imra'an musliman fi ahlihi wa khadimihi. Jeung teka asup umat kami jelema anu ngakhianat jelema anu Islam di keluargana atawa pembantuna. Anu diingatkeun ku abdi tadi kan. Atas khana di dia teh mungkin pembantos kan anu ngaranna pembantu kada kan upami gaduh pembantos di bumi ulah digawekeun jiga kuda. Ngaranna ge babu. Bahasa kolotna mah babu lain. Ai babu teh teu ngajaga pantok. Ulah sakala rupa diserahkeun ka pembantu. Tapi kata bisa sari-sariakan di Arab Saudi kalakuan orang Arab teh jiga kitu kan. Sampai kau pemingat damel di bumi hampir 24 jam teu tiasa kulun tah. Jam 12 kudu nyeun tah. Ngaranna ge pembantu jelema teh lain satu digawekeun sampai ke teu bisa tanaga nabi ka sebelum ai gaji pas-pasan gitu kan. Nah, dawuhan Rasulullah teka asup umat kami anu khianat ka keluargana jeung ka pembantuna kitu dawuhan Rasul. Tapi lain eta eusina hadis. Ieu eusina hadis. Wa man qalaha wa man qala hina yumsi wa hina yusbihu. Sing saha jalma anu maca dina waktu sore jeung isuk-isuk. Naon anu dibacana? Allahumma inni ushiduka bi annaka antallahu alladzi la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak wa anna muhammadan abduka wa rasuluka abu'u bi ni'matika alayya wa bi dhanbi faghfirli innahu la yaghfiru dhunuba ghairuk fa in qalaha min yawmihi dhalik hina yusbihu famata min yawmihi dhalik qabla an yumsiya mata syahida wa in qalaha hina yumsi famata min lailatihi mata syahida rawahu Abul Qasim al-Asbahani wa ghairihi. Sing saha jami anu maos Allahumma nun Gusti inni ushiduka abdi nyaksen pisan ka Gusti bi annaka yang saya tosa Gusti teh antallah Gusti teh Allah alladzi la ilaha illa anta anu teu aya deui pangeran anu wajib diibadahan ku salasna anu Gusti wahdaka Gusti teh mung hiji-hijina jalira la syarika laka teu aya anu ngarencangan ka Gusti wa anna muhammadan abduka wa rasuluka sareng saetos takang jelema Muhammad teh hamba Gusti sareng rasul Gusti abu bi ni'matika alayya abdi parantos ngangkan kana sagala rupi nikmat anu dipasikeun ku Gusti ka abdi alayya anu janten kewajiban abdi nyukuran kana eta nikmat wa abu bi dzambi abdi diukiru ngangken abdi kana dosa abdi kumaha begitu faghfirli mugi ngahapunten Gusti kana kalpatan abdi innahu margi saya tasala yang turun dunuba moal aya anu tiasa ngahapunkeun kana dosa bayu ka salian ti Gusti fa in qala halamun maca manehna kan Allahumma inni ushiduka bi annaka antallahu alladzi la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak wa anna muhammadan abduka wa rasuluka abu bi ni'matika alayya wa bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba ghairuk. Lamun dibaca eta dina poe berantakan dibaca fi yaumihi dzalik hina yusbih dina nalika subuh-subuh pamata min yaumihi dzalik terus manehna maut dina poe eta qabla an yumsiya meneh sore mata syahidan maka eta jelema anu maca Allahumma inni ushiduka biya mautna bakal mati syahid wa in qalaha hina yumsi lamun maca manehna dina waktu sore pamata min lailatihi terus maut manehna dina penting eta mata syahidan manehna bakal maut lepat karena golongan jelema anu itu syahid rawahu Al-Qasim al-Asbahani wa ghairuhu.
Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, tampi ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala dawhanana, ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, dongkap hiji jami ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala terasnya deus ke eta jami teh, ya Rasulullah, ma laqitu min aqrabin ladaghatni al-barihah, ma laqitu min aqrabin ladaghatni al-barihah. Qala ama law qulta hina amsayta a'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq lam tadurra. Jadi kurang ma laqitu min aqrabin ladaghatni al-barihah. Loh Gusti Rasul, naon kula ieu teh kulan mengenana abdi teh kamari teh kulan diseureut. Akrab teh naon ka teh? Hah? Di urang naon mah eta? Kalaman? Kalajeng ke abdi teh pati hafal kan. Abdi teh kulan diseureut kalajeng ki kamari teh. Kedah kumaha ieu Gusti Rasul? Qala dawuhan Rasulullah, ama law qulta hina amsayta, lamun maneh macak mata, lamun maneh macak mah hina amsayta dina waktu sore, baca ku maneh a'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq, lam tadurra, moal mata kamadaratkeun tah kalajeng king anu nyeureut ka maneh teh. Lamun maneh daek maca a'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq, eta teh anu diaos diurukeun ku malaikat Jibril ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu salat waktu Isra Mi'raj teh. Ketika diudag-udag ku Ibrit teh eta a'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq, terus Ibrit teh jungkal eta jeung obor makan. Rawahu Malik wa Muslim wa Abu Dawud wa Nasai wa Ibnu Majah wa Tirmidzi wa hasanah wa radduhu man qala hina yumsi salasa marrat. Dina hadis Tirmidzi makieu, man qala hina yumsi salasa marrat, sing saha jalma anu sore-sore maca 3 kali a'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq lam tadurrahu humatu tilkal lailah, lam tadurrahu humatu tilkal lailah. Non ali humah teh, al humah bidhammil ha'il muhmalah wa takhfifil mim wasum, wa qila ladghatu kulli syai'in kulli dhi summin. Jadi upami jalmi tiap santen maos a'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq lam tadurrahu humatu tilkal lailah, mual mata kamadaratkeun ka manehna seureudad anu aya racunan dina peuting eta. Naon wae orai kalajengking upami urang maos a'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Qala Suhail, ngadawuh Imam Suhail, pakana ahluna ta'allamuha pakanu yaqulunaha kullailatin. Dawuhan Suhail, kajadian keluarga simkulima ta'allamuha, maca kabeh tah dipagahkeun ke keluarga kabeh. Pakanu yaqulunaha kullailatin, teras keluarga Suhail mah maos a'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq tiap wengi. Balu dighat jariyatun minhum, teras diseureutlah jariyah hiji istri minhum ti keluarga Suhail teh palam tak bidah wajaan. Teu nanaon tah, teu nanaon eta maos a'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma. Kembali di kan tadi kan ieu kumargi anu ngaosna saha para sahabat dibaca Quran wallahu a'lam bissawab, dan dibaca Quran dia udah nikah hidayah a'adnu hadu ma shalawat tafridiyah 11 kali kan haji dayat 4.440. Aduh, haji dayat sabarigi sabarang patiya tabatuna. Hah?
Lain ganti eta ulah ku batu, ganti ku kacang goreng. Nya bari diuapkeun bari keupel bari. Eta 4.444 maca sholawat kalah ku Agnu 11. Agnu mah maos salawat tapi 11 kali kan. Tapi pejabat tahu kabeh itu. Pejabat tahu kabeh tah bangun. Kenapa? Kembali di kanu tadi teh nu macana, nu mawi urang oge upami akan gado maksan hoyong aurat dan dosa manah urang kami. Diajar bangsa ini kabatur pikeuna nya munak-munak pikeuna. Kenal kita kenempatkeun aurat anu tadi teh supaya jadi supaya akaran dina hate urang. Mangke upami urang maos aurat bari di urang seueur keneh panyawat mana mata kabur, wujud, pria, kemudian dibeja-beja. Sia ngaji kumis eta geus bacaan eta. Wah, ini sangat penting. Bari dibatalkeun di pasar begitu mah dina tinggal akan dina kita hikam ieu kan. Lamun akan melakukan dong awurkeun eta. Jadi moal jadi dina jadi nah ente jago akarna pasti moal kuat kan atawa lamun akan melak jagong diawurkeun pasti kedihakan manuk lah behak iya patina upami akan melak jagong maka kena diasup asupkeun ke jero ruangan kakana jagong halus amal urang juga gitu. Lamun amal orang dibolekerkeun beak dihakan setan dijogotan di pulungan Gusti Allah kita boleh atuh ieu mah teu kahakan setan maka akarna teh engke eta katiup angin teh nyungkel pada akarna teh nagok di luhur coba lamun ku akang di ruang hartosna setiap amal teh kada diluang dina mana batur ulah nyahoan urang yang nyahoan upami amal saprotos kitu maka nancep dina mana. Dina hiji waktu ulah kaget, maneh kamari sia kakadek bedog teu naon, wah atuh bedog wae sia teu naon. Sia eta bedogna meureunna teu kaya atuh. Bedogna teu kaya, engka mah bedog teu kaya mah atuh. Ai dibere bedog menang asam tuh, 30 kinten sia mah teh kaya. Jadi dawuhan para ulama juga gitu kan. Amal orang anu nongera teh saprotos akan melak jagong diawurkeun teh kitu tah. Kedahna upami akan melak jagong teh diaseup ke ruangan. Hebat jadina kata. Amal orang kada saprotos kitu dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qala hina yusbihu wa hina yumsi wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah.